Ceu, Nek naon, Mang? eta alik naros awewe cenah. Bener eta teh sok datang bulan. Emang heueuh nya naon? Oh, sok didatangan bulan eta teh. Lain di datangan bulan, Mang. Datang bulan awewe mah. Osok kita. Bener osok. Oh, Ya nek naon nanyakeun? lain bisaan eta bulan ti langit turun heula gitu datang ka imah apel kumaha? Lain gitu, Mang datang bulan. Emang awewe mah da osok datang bulan, sabulan sekali gitu. Heueuh meureun langit teh turun datang ti langit, bulan pan di langit meureun. Lain ti langit, lain bulan datang ka urang, ka awewe lain. Ngomong datang bulan, berarti meureun datang ka awewe bulan teh lempang. Heueuh datang bulan ya. Osok sabulan sekali awewe mah datang bulan apa? Kalau lempang bulan ti langit teh sabulan sakali turun meureun kitu. Lain bulan turun ka jelema lain. Ongkoh datang bulan berarti meureun turun. Heueuh Mang eta teh datang bulan disebutna teh sarua jeung men lamun urang mah. Oh, datang lalaki. Nah, udah datang lalaki naon? Apaan men teh lalaki itu teh bahasa Inggris teh men cenah. Aduh lain bahasa Inggrisna, Mang. Mens. Datang bulan awewe. Bisa eta bulan iraha datangannya yang ningali nu kumaha rupa bulannya. Dari jauh di langit ningalin langit. Yang ningali di kieuna gede meureun teh nya ka imah. Duh, Mang lain kitu. Aing nanya kumaha nya. Awewe mah sabulan sakali teh osok mens gitu. Oh, datang bulan teh meureun eta teh. Heeh, datang bulan. Heeh. Berarti meureun datang gede bulanna. Aduh kumaha? Rupana kumaha bulan teh yang ningali. Aduh lain gitu, Mang. Lain bulan datang ka jelema ka awewe lain. Ongkoh datang bulan atuh lain datang bulan meureun itu datang piraku. Sana sabulan sakali datang berarti meureun hilang itu sabulan sakali turun teh poek meureun nya. Mang lain gitu, Mang. Aing mah mung lieur ngajelaskeun mage.